Triona Ki Dalang Yoga Awaludin Wijaya Mitra Kisuna MK lamun dieu mah. Cager si lain cu. Alhamdulillah. Amin. Hidup masing majeng. Amin, amin. Amin. Pembaharu wayang teh Rama Hidep. Mohon, Bapak mohon. Haji Asep Sunandar Sunarya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sim kuring pun Agoy atanapi Yoga Awaludin nu linggihna di Sukabumi, di Kabupaten Sukabumi, salah sawios oge seniman di Sukabumi anu teras ngarojong ka sadayana seniman di Jawa Barat, khususna kanggo ka Giri Harja Tilu Putra Saparakanca. Alhamdulillah dina wengi ieu teh Giri Harja Tilu Putra baris magelaran di Sukabumi, tepatna di Cikembar, Bojong, Cibodas. Nah, kaleresan Ki Dalang saparakanca silaturahmi ka Ubrug, tah ka dieu ka rorompok gitu. Ulah hilap pokona mah kepala wargi sadayana di mana wae ayana anu pecinta YouTube. Tah ieu Bapak Dalang. Subscribe wae Giri Harja Tilu Putra channel. Sareng Abah Dalang Sunaria. Teu nganggo Abah. Abah. Teu nganggo Abah. Mun dina folder komputer mah Abah Dalang. Tah, mung Ibu kate Mitra Kisuna Yoga Awaludin. Nah, memalukan. Iya. Tuh, Triona Ki Dalang Yoga Awaludin Wijaya Mitra Kisuna MK lamun dieu mah. Iya Kang Agoy, si Jadi Dalang abdi OPJ. teh hoyong gaduh gitu, hoyong gaduh wayang. Da atuh gaduh-gaduh wayang da pamajikan mah abdi cawet. Semara ih. Ieu teh produksi jalakong. Keret saya kieu. Ah, keret Arudi. Arudi, mantap. Urang duetkeun baraya sareng Ki Dalang Yoga Suara atau yoga double yoga. Tuh. Lain mana wayangna? Bebas. Bebas, siap. Ayo urang pok lah wayangna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes. Tepang deui sareng Semar Sukabumi. Ngagejerak dieu uat teh. Jang, keur naon si laing? Ah, nuju biasa we Pak ieu duh. Cager si laing cu. Alhamdulillah. Sawalerna eta. Oh, meujeuh. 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 Aduh, sugan teh logor ai Bapak. Maksudna naon si laing teh? Apan meujeuh mah kana ukuran, Pak. Oh, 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 oh. Lamun logor? Lamun logor mah teu meujeuh. Bener tapi na. Bener, bener. Heeh. Bejana si laing cenah ayeuna sok ka Jakarta naon si laing? Ah, ari Bapak kos teu apa? Apan abdi teh ayeuna teh hoyong apa di mana cicingna Monas teh ngajentulna? Geus kapanggih. Acan can panggih. Hor. Kalah panggih teh jeung Mas Parto. Kalah jeung Bang Ajis. Ajis, Ajis Genut. Apan sok aya dina ieu dina TV oge ning Agnes Monas lin? Eta mah Agnes Monica Bapak. Monica. Monica. Aya oge Monas mah nyaeta Monas rasa coklat. Oh no. Eta mah molen Bapak. Ari Bapak kumaha. Tong ngalilieur ja. Bapak teh geus kolot. Oh. Geus hoream heureuy. Hayang serius. Hoyong serius Bapak teh. Ya, kitu. Tah ayeuna teh Bapak teh kaleresan. Naon teh? Ayeuna teh baris bade magelaran nya nya? Teuing atuh. Teuing atuh teuing. Teuing itu jadi tanggung jawab we. Heuh tah kitu geuning cu. Leres. Urang teh ieu teh dina raraga nyaeta 2Y. 2Y. Artosna 2Y teh? 2Y teh yeuna aya 2. Yoga, Yoga sareng Agoy. Yoga. Agoy. Yoga Agoy Agoy. dibalikeun. Oh, teh dibalikeun. Lamun gitu. Bener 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 Pak. Nu penting urang saling akur. Saling akur. Akur jeung dulur, akur jeung baraya, akur jeung batur, akur jeung batur salemur. Salemur. Beh dituna akur keur sakabehanana we nya. Sabab naon? Leres. 1000 loba dulur kurang keneh. Leres. Hiji boga musuh di dunya asa heurin. Ah, teu tenang we. Teu tenang. Ya, kitu tah. Heeh. Urang panjangkeun silaturahminya, Cu. Sae, Pak. Leres leres. Tah kitu, Cu. Ya, kitu. Wayahna kasadayana nyaeta ka pemirtub. Naon pemirtub teh, Pak? Pamiarsa YouTube. Pemirsa YouTube. Nya, ulah hilap subscribe, subscribe Giri Harja Tilu Channel. Giri Harja Tilu Giri Harja Tilu Putra Channel. Iya, Giri Harja Tilu Putra. Subscribe, like, komen, share. Share. Nah. Toel loncengna nya, Cu. Eh, sih boga Facebook eta tu YouTube. YouTube. Heeh. Aya YouTube. Naon? YouTube sampe. Kulub ya. Eh, eta mah kulub. Geus ya. Hayang serius Bapak. Oh, hayang serius. Ari Bapak. Heeh, tah kitu, Cu. Leres. Mangga aturanan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ieu teh salah sawios simpatisan Abah Asep sareng Giri Harja oge umumna nyaeta Pak Karma di Ubruk ya, Pak? Ubruk, Ubruk Warung Kiara, larasan putrana oge, dalang oge, Ki Dalang Yoga Awaludin. Ti seni Mitra Kisuna ayeuna sajabi ti ngadalang oge anjeunna aktif kana ngenang sok aya di Opera Panjapa Trans TV. Dalam OPJ oge eta anu ieu anu gaduh anu kagungan gondok laki eta anu sok dihipnotis. Nya anu sok dihipnotis ongko usaha si Deni nya nya. Nya nya. Pokokna mah dalang gondok laki tingali we. Tah kitu pokokna. Asa tiguling geuning asa tiguling lempang asa ngalungkewang pipikiran selang-seling aduh Gusti duh selang-seling mung akang katalanjuran ngajura nafsu teu Kaduhung akang kaduhung kata jinu lain-lain geuning nu lain-lain kaiwat ku darencana kagimbang ku Sintawati aduh Gusti ku Sintawati geuning kieu balokarana malindes malika di. Alhamdulillah pagelaran tina wengi ayeuna parantos rengse lancar teu aya halangan gangguan kalayan cuacana oge ngarojong pisan ka sadayana para baraya Giri Harja Putra hatur nuhun pangangkanana khususna ka nu kagungan maksad Pak Saifullah hatur nuhun tepang di tina sanes waktu.